ayeuna urang hayang selamat di akhirat ajengan tutulkeun kajian ting pamarentah RT, RK, Hansip, tentara, polisi hayang selamat di akhirat turut kajengan kitunya kajengan mah loba panita alasan nya ajengan mah loba panita dia panita ajengan mah hakikatna perintah Gusti itu Allahu Akbar Allahu Akbar adan tasanu adan deh anu adan ya hakikatna para bapak eta adan teh panggerak ti Allah geus salat mana sih Allah hayo biar udah kebagian hayo geus salat tadi undangan Allah adan teh saja ulah dianggap adan ucapan jelema adan teh anu ngucapkeunana jelema hakikatna mah panggilan ti Allah gitu mata krikat gimana dipanggil ku Allah ieu mun maneh hayang bagja geus tepun diri ka Allah tuh anu ngageruan niat adan eta panggilan ti Allah ari urang adan di jongjong geus teh jeung anu adan anu ngaitor ya tah badinya jadi urang teh masih kene ngudag-ngudag kahayang nafsu ari ajakan Allah masih kene dilalolakeun ku urang eta sebabna nu teh pantes ka urang teh karudetan masih kene loba idunya rudet ka sakuing mah awas ya lamun di mana mau orang di dunia ngerasakeun rudet ngerasakeun bingung tong aneh dah ke di dunia dah pasti urang sapanjang di dunia mah pasti bakal bingung pasti bakal riweuh sepanjang urang di dunia gak punten para bapak ada nu seueur putra riweuh teh nu seueur putra riweuh teh anu saeutik putra nu teu boga putra riweuh tong aneh nya tempat ibu lawan para ibu para bapak hayang geura sase hayang geura tumanina geura maot teh sok maot mah teu kudu kuli macu teu kudu malektor teu kudu salat ngaringkuk ge beurnya ngareunah dia dah sepanjang dunia mah moal sep-sep kariweuh mata kajian para ibu lah nyebutkeun geus biak sasabaran dan geus biak sasabaran can biak sehingga can maut mah moal biak sabaraneun pasti can maut mah di dunia mah loba sabaraneun joli ngan sakapeung sok aya kabungahan ngan sakapeung di dunia sok aya kabungahan aya teh aya panganten bunga beuh ari panen nya bunga teh tegereum nya di mages panen geus amping pare datang deui karek toleun jadi ka bunga saeutik da ku kita mah geus tunan kaluhun teh Nabi Adam kalau dihujanan ka bingung 100 tahun bingung dihujanan bingung Nabi Adam kalau pulang dihujanan bingung 100 tahun beres 100 tahun namanya dihujanan bunga ngan 1 tahun hujan bunga nama maka turun ke anak kincu terkurang anak kincu Adam tapi kaya lagi masih di dunia mah loba ka bingung saeutik kabu panganten bunga sagedeung da geus beres panganten mah kudu mandi petna teh mandi wahnya apa lojori geus beres anak teh bakal salse hirup teh geus beres anak kawin kawe geus keluarga datang inju ari inju teh apa boga ake kore teh teu geunah sibut we ka inju teh ake teh kore teh geunah teh disebutkeun teh mereka paksa riweuh deui itu banda dunia ieu mata tongan ya dah resikonya ya maka kalau jelema hayang loba dunia pasti bakal leuwih loba kabingungna jelema beuki loba dunyana pasti beuki loba kabingungna
Sebab dunyana bawana kabingung. Dunia mah disebutkan gering tukang maca talqin, adunya mata gurur. Dunia teh tempat nipu, hartosan nipu teh sok ditungtungan. Dunia mah ku barang hina. Dunia mah ditungtungan hina kayak dunia teh. Contoh ibu ya, ibu bahala ke umur 15 tahunnya. Ibu bahala ke umur 15 tahun. Gaya ke? Nah tuh. Aduh pengkernya. Aduh. Ya Allah, kita ke umur 15 tahun mah. Pengker punya. Ngarinah dijabat lagi. Lu dijabat ngarinah dijabat ngarinah itu. Tunggu 50 tahun sok. Tunggu 50 tahun. Tuh. Nah yok-yoknya. Ya Allah, Gusti. Kulitnya peot. Susu lagi si makar. Temo-temo susu ayahnya ping-ping. Geus bayar. Eta robah dunya Bu. Mata ibu tong rasa agul ku sabab geulis. Tangga 50 tahun meuring eueuh geulis teh. Eta mah urusan don. Ya tuh. Ayeuna urang boga harta. Imah menteng 7 tingkat. Tunggu 70 tahun. Nah, di bumi kapungkur pangsaina. Bumi pangsaina kapungkur. Ayeuna tos suami. Tos kalau lewihan ku batur. Tos butut terus ajengan cemage. Dan bisa kuliah. Tunggunya. Yakin dunia mah ditungtungan ku hina. Contoh katuangan urang. Katuangan, kue pengantin, nepi ka 7 tingkat nyen kue nage. Di luhurna didenengkeun gambar awe jeung laki ngareneng. 7 tingkat kuenya. Nyen nage teh beres 2 kue teh. Nyen kue teh. Pengantin gitu, pengantin. Kue pengantinnya. Sok tingkat-tingkatnya. Tuang kurang sok. Eta kue pengantin tuang. Asup kana beuteung, kaluarna jadi naon tah? Jadi para jair. Lalu gitu. Yakin dunia mah gitu. Ditung-tungan ku hina. Nu mata pun sadaya, dunia mah tong dipake agul. Tong dipake reus da di dunia teh urang teu kajamin ku dunia. Sawah teu ngajamin, da buktina mah sawah teh nyapekeun. Duit teu ngajamin, da waktu riweuh mariweuh wae. Nya. Jadi sakabeh urusan dunia mah di dunia teu ngajamin senang teh ya. Teu ngajamin senang di nanti. Ngajamin riweuh. Nah. Yo. Para bapak saya. Naon atuh nu ngajamin? Cing. Supaya orang betah di dunia anu langsung betah di akhirat. Coba dibaca ku tukang zikir. Nah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ya. Zikir ka Allah anu matak ngajadikeun sabab tenang hate mah. Eta modal kaiji di dunia anu matak nyenangkeun kana pikir mah sing loba dikir ka Gusti. Ka kitu we dikir sing loba. Hiji dikir teh di dunia na sok mere tumanina hate. Kadua na dikir teh ngajamin kariduan Allah. Sabab dikir teh perintah Gusti. Dikir teh perintah Gusti. Fadkurullah dzikron katsira. Kudu dikir maneh kabeh ka Allah. Kalawan dikir anu seueur bukrata wasila terutama isuk yang sore. Amin ya rabbal. Nah, dikirnya lobakan di naon cenah jengan dengan dikir gampang dikir mah asal pagawean atawa ucapan anu nyaru kana kariduan Allah eta dikir ngaranna kulu kaulin au fa'lin yusabu qailuhu bahwa dikir tiap-tiap ucapan atawa pagawean anu sakira-kira piganyaraneun eta teh dikir kitu. Ya Allah. Nah urang nyebak pamajikan lain dikirnya. Nyabak boyo berapa? Sajian bari geus kolot cabak teh kan aya. Eta tadi sabab nyabak boyo teh. Bungaheun boyo dicabak teh Pak.
anu jabat ngareunah nu jabat kareunaheun bari dipikeun ku Allah da tidak Allah teh nya nisaukum harsulakum waktu harsakum tuh lain Allah pamajikan mana teh pakaian mana kebun mana teh pelakan kumana jabat kumaha wae eta dikir nah kajian ulah nyebutkeun dikir teh cenah kalimah la ilaha illallah lain eta mah lain dikir sanes ngan pang utamana eta pang utama dikir ngucapkeun lafaz la ilaha illallah itu pang utamana kitu ge ceuk hadis mah sabada Quran kado dikir sabada Quran teh nu pang utamana maca lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dikir alhamdulillahnya ulang kosongnya alhamdulillah ngan kaiduna kada kholisun mukhlisun dikir teh kada ikhlas jeung kada bersih sabab dikir la ilaha illallah teh nekadkeun teu aya anu dismah teu aya anu ditetegenan teu aya nu aya teu aya nu wajib dibarahan ani Allah gitu la ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la mawjuda la maqsuda illallah la ilaha illallah la mawjuda illallah tuh dikir khawasil khawas nekatkan teu aya nu aya di Gusti Allah salian jelema eueuh kabeh kitu kan cek khawasil khawas mah matak di mana geus khawasil khawas mah ngucapkeun lafaz la ilaha illallah teh batur mah dipake mentas lautan tiasa batur mah lempang di laut teu titeulem sabab geus tapi lafaz la ilaha illallah makanya ulah mulawakan ganti aja saya kapunggul pada bapak sim kuring di podong babaturan teh eta puasa teh anti seseureurang di puasaan teh bismillahirrahmanirrahim dulu masmi saya umri wala pisama bahwa setada dua nama di puasaan teh cenah eta mah moal teurak naon oge kulantaran eta puasana masih kena kosong beureuh yang mau carmahi dipecat teh karena sayang tibuan sayang tibuan ditangkap atuh ripuh buat berlawan kata mana dapat hanya puasa eta teh atuh can bejeusna ulah gua geureus kajian tanya jadi ulama kecapna mah sami nabi ucapna sami la ilaha illallah para sahabat sami para wali sami urang ge sami ngan sanajan bari kosong la ilaha illallah tong ari bongkor mah ulah proses la tatukid dikro nya li adami huruika ma Allah nya fa inna goplataka fi wujudi an dikira ma andu anhuya asyadu min goplatika an dikira ya iya maneh ulah niatkeun kana dikir sabab maneh teu hari jeung Allah dikir kosong ngaranna tapi tong digantunkeun sabab maneh poho ka Allah bari dikir mah aya leuheungna daripada urang poho ka Allah bari ka dikir mata keur ieu we nya tos subuh keur ieu tos magrib keur ieu aya ngan kajeng ulah kieu ai dikir gede-gede jeung tatangga teh akur har sanajan bari kitu dikir gede padilahna hukuman sunat dikir mah teh tetep salat mah wajib dikir masuk matak sok dicakeun padilahna teh ulah teu boga gitu ari salat mah wajib ari goreng jeung tatangga haram gerepek nya dikir mah sunat ai teh jeung tatangga haram da eta sunat ku haram saya kapunggul para bapak saya di Jampang para bu taraweh anu saguduk taraweh teh 20 anu saguduk 28 hayo singgulingkeun teh ceuk nu 8 naon cenah taraweh 20 wah jadi tuna
cek 20 naon satu jawaban satu ujung batur cekcok teh lebih kata wawo lebih ke sejen guru dari ke bok-bokan ngaji lagi tuh lamun dihilir ke pungkur para buat sholawat yang dikir Aisyah guru kata mas sholawat kan sabna teh ai dikir mah tiba-tiba saurang mah dikir ka sholawat eta guguyon cek tukang sholawat papangnya jeung tuang dikir iya di mana iya cenah nah pakai imut ya pan iya loh cenah mana imut tuang iya loh ai cek tukang dikir kana sholat di mana cenah mana hiji teh nah pakai hiji pan hawai cenah eta sing goreng ke ari sholawat yang dikir urusan sunat tapi goreng jamak itu pan haram lain taraweh 20 yang 8 kabeh oge halus taraweh mah nu 8 menang ganjaran 8 rakaat tong 8 bapak taraweh mah 2 rakaat ge menang kuring mari 2 rakaat taraweh teh rugi menang 2 rakaat ge wae kadu teh mah hai wae bu jeung teh mana pada simpulin kalau sabuna nyaket kajengan tarawihna 8 rakaat kata ajingan jeung tarawih 8 malah abeng imam makmum karena nurah imam dengan tarawih 8 rakaat nya bulan puasa makmum uing teh karena ada 8 rakaat geus beres salat nanya kan uing kajengan da pinter dengan atuh ajengan jeung kunaon salat teh ngan 8 rakaat di mah jadi tarawih teh 20 biasana cing kese ari duha sabar rakaat duha ari biasana duha mun mampu mah 12 ngan pertengahan teh 8 rakaat kumaha mun 2 cenah duha entar rugi 2 biasa keneh tah kitu we cenah tuh 20 utama 8 terugi ngaku cawadan teh anu goreng mah teu pati halus jelema tara-tara kitu euy masak model kudu dipasiakeun baheula mah kudu dipasiakeun malah digelar ka bungkul bapak digelarkan terus aya ajengan Cipayun ngababar udud haram sikih iblis eta bako teh sikih iblis jadi bako mata kejema begitu teh bagi sikih iblis jeung ajengan Cipayun tah jol ajengan kadua udud hareupeun di panggung ditiup-tiup udud tahu ditiup-tiup buah bari udud ajengan teh aduh bingung sih nu tadi ngaharamkeun kana udu anu kadua kalah udu ngajar di panggung eta si oreh ayeuna mah ngareuna ari mah ngareuna teh ka mana we mah deuk udud atuh turut ka udud ada udud banget kan osok turutna da kabeh buka hujah teh naon hujahna anu sok udud ududna ibu ki mah da teh katangan haram yang udud mah ai boki kira-kira teh madat mah terang naon udud teh cenah kitu teh namanya eta teh nyebutkeun udud teh jadina teh bako tina cikir iblis atuh lamun deuk ngaharamkeun kana udud beda udud teh cenah bako teh cikir iblis atuh haramkeun cenah tu kabung gula ari gula di mana tina kawung ari kawung naon tai sareuh tah mah ari tai iblis mah eta mah teu puguh eta ukur beja ukur dhaif tapi gula tina kawung tina tai sareuh tah mah yakin sok cenah nya nak hari bah tong cek duitnya batang saya dia ini sok aya di pakampungan teruna daerah siang kapro sok aya ajengan nyebutkan kabatul ibadah teu ikhlas da saya tamat saya ngabangun masjid jika beak-beakan hayang kapuji saya tamat teu ikhlas Allah eta kabatul nyebutkeun teu ikhlasnya cing lamun maneh wani nyebut teu ikhlas kabatul maneh geus ikhlas asan cepet eta maneh ibadah ikhlas asan teu nya pian lain teuing ibadah kurang osok teng ikhlas teng teu geus kitu geus cek Imam Ghazali kullu mukhlisin
ala khatin adimin. Tiap-tiap muilas oge ke kudu aya dina kapaur. Sebab cek kurang ikhlas buat cek kalau mata ikhlas. Pandinya tuh di mata pulang wani-wani nyebut ka batu ibadah teu ikhlas. Da ulang jajan bogoh ayo. Mun urang geus yakin ikhlas aya ngabejaan ka urang yen masih geus ikhlas bisa nyebutkeun ikhlas ka batu. Ieu mah urang kencan kubu teng ikhlas teng teu geus wani-wani nyebut ka batu ibadah teu ikhlas. Dan jelema mah kitu. Mata lamun ibadah ibu ulah karena jelema. Dan jelema kitu kabisana. Lamun aya pagawean aku jeung kahayangna aduh hade. Sajan bari goreng da kucing hayang hari ini muntah teh. So, para bapak. Im kuring sok sering nguping mustami kamu balik. Lawan mubalik nyaritakeun aku jeung kahayang hade jempol bagi moing. Cocok teh sawadana ka batur. Biar lebar ke pahit ngagorengkeun itu. Nah, oh jadi kan pahit mah. Sentimen tuh. Kan bisa jadi mama gitu. Aku jeung kahayang sok muji bea kata ngorana. Teu aku jeung kahayang sok nyacat jabatur. Itu ada jelema. Ada jelema bodoh salahina naon. Ada jelema bodoh di mana aya pagawean teu aku jeung kahayang sok nyacat. Beda jelema tara jakat dia ajengannya terken bab jakat. Ada ngomongna ka ajengan. Kata ajengan depok kadewek kok padewek nyekan bab jakat ya. Kos urip jejak gunun cenah. Jeung eta ngaji kos menang pesen cenah juga ya. Kitu kayana. Ajengan teh nyawa we. Nyebut teh menang pesen cenah ngaji teh mah. Beri kugutus begitu itu. Da beda eta ajengan nyatakeun bab jakat kadenge kuntra jakat amat. Tapi lamun aku jeung kahayangna beda manehnana sok jakat ngantara salat. Halus. Ditakeun bab salat. Goreng deui aya. Nah salat teh sagadakeun teh. Abang-abang dokter salat kitu. Jadi mun ibadah mah tong karena jelema. Tapi ibadah mah kudu karena Gusti. Dek cacat dek dipuji niatan ulama ibadah mah karena Gusti. Tong liangan kariduan jamaah, tapi jangan teh kariduan Gusti. Gitu ya. Jangan ada. Allah karim. Insyaallah upama urang ridho ayana kariduan Allah di dunia, insyaallah di akhirat teh bakal ayana kariduan Allah. Upama urang di dunia dipikari do ku Allah, insyaallah di akhirat bakal dipikari do ku Gusti. Cing Bu, tadi urang geus maca raditu billahi robba wa bil islami dina wa bil qur'ani imama wa bi muhammadin rasulan nabiyya wa rasula. Ridho abdi dipakeranan ku Allah tah. Ridho urang di pangeranan ku Gusti upama urang ridho di pangeranan Allah. Moal aya hiji perkara di dunia anjing ngabege kersaning Allah tidak. Awasnya. Jelema beunghar dibeungharkeun ku Gusti. Jelema pakir dipakirkeun ku Gusti. Cing ya urang. Jelema gering digerengkeun ku Gusti. Jelema cager ku Gusti. Hirup anu Allah, maot anu hayo. So, kamu pikirin cing, yang urang bayangkeun. Ridho urang kita salat. Ridho alhamdulillah. Ridho lamun dibete nama. Ridho mah teh mah nya. Hate sing da teh dadama teh kersaning Gusti. Kitu ridho. Sing sabar. Gergering jadi kanyaran dina naon. Di mana urang meunang kanikmatan sing syukur, ngalah kanikmatan jadi kanyaran. Tuh. Ridho. Ridho diberi jelema penek. Ridho di jelema jangkung. Ridho di jelema hideung. Ridho di jelema bodas. Ridho di jelema fakir. Ridho jadi jelema capek. Ridho. Ridho saking nyanum. Nah, maka kita ridho. Dengan ngaruh atuh. Tim mah coba aneh tim. Kongko
mangku pangeran ka Allah dikasakan Allah ngasakan saking nyanum terido sana tak pada iman cantunya cantu iman dasar bakal gitu ada tanya dari awalnya mah dicanung sok lain dipanyanungkan sembung tuh biasa gitunya udah ceng terbuat saraki mah dicanung oke untung bukan sarakinya tapi dipanyanungkan ulah tuh ongkos yang bis bosan yang saraki tapi nyanung ulah kan tuh ongkos bis bosan biasa awalnya biasanya itu aku ini gampang ya padahal bisa ngomong tahu tanya tuh kayak anu tong berarti ka urang Allah ka urang nita salat tidur teh tidur Allah ka urang nita salat tidur alhamdulillah kita jaga tidur kita wudu tidur nya yo kita akur jeung batu tidur alhamdulillah insyaallah mun ku kitu ge urang pasti bakal aya karidoan Allah Allah ridho, urang sing ridho. Rodia kamar dia, anjir ridho. Kau lagi ridho sing Allah tuh. Asal maneh ridho dia keluku kami jatuh, kami ge ridho ka maneh. Itu sih. Nah, kata urang sing ridhonya. Agama Islam ridho. Ridhonya urang diberi agama Islam ridho. Nah, agama Islamnya para bapak lain agama anyaran kajo. Panghulana kadunya Nabi Adam agamana agama Islam. Sakabeh Nabi teh aya agama luar Islam kabeh. Apalagi Nabi Muhammad Nabi urang agamana agama tuh. Mentak urang alhamdulillah cicing dina agama Islam teh selaku agama nu diagem ku para nabi para rasul. Alhamdulillah. Nah. Urang maningan Allah ka urang loba panitah. Di samping loba pamete Allah loba pamere. Ana urang bandingkeun cing. Allah ka urang loba nitah loba mere. Tuh, aku kan. Ibu. Ari Allah ka urang loba nitah loba mere. Loba mere. Tuh. Putar suka mekemkeun ibu ya. Masih cari doa kayak Allah ka urang nita sholat hari sholat teh 5 waktu anu wajibna sajabatin 5 mah sunat sholat 5 anu salian 5 mah sunatnya ka urang mah sunat hari kan Nabi mah wajibnya ka urang sunat sholat salian 5 teh sekali sholat sabaraha menit urang jeung wijan jeung 2 cing 10 enak 5 kali sholat kali 10 sabaraha waktu 2 menit 50 hari waktu sampai sapeting sabaraha jam 24 jam cinta waktu mah Allah naik 24 jam anu nyata sholatna teh sajam aja beres teh. So ay jiman ikutkan sholat teka siwar. Kurang teka sholat teka siwar. Lain teka siwar jangan kehead saja. Siapa muh bener. Muh lain teka siwar teh. Nang tangga pangeran. Terido dia tuh ku Allah. Usabab terido dia tuh ku Allah da para bapak kajeun. Dina masalah ibadah tong dipengkol-pengkol kana dunia ulah ibadah mah kajeun. Ulah saja. Sing ikhlas we, urusan ibadah mah keur akhirat. Urusan ibadah mah keur akhirat. Keur sampereun jaga di akhirat. Sing lamun ibu nyebutkeun ibadah keur akhirat, aya punten Bu, maca Al-Qur'an geus meunang 1000 tamatan. Meunang can 1000. Allah. Cenabna tukang dikir, geus meunang 11 juta dah pikirna. Abdi mah tukang sholawat, geus menang 11 juta atas sholawat. Ya Allah. Katakan bakal akhirat betul teh. Ngan di samping bakal akhirat, Allah sok mereka berkahan. Berkah ibadah, tak gitu. Berkah ibadah
berkah istiqomah wallah sok gede karomah kayak itu nah karomah ari karomah mah kebahagiaan di dunia satya di akhirat di dunia diberi kebahagiaan ari ibadah mah khusus ke akhirat ngan berkahna sok diberi karomah di dunia ayat Allah ngadau man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Aku yaki-yaki kulo ya. Benar, sama kalau mana yuk. Man cek Jawa mah cek dengan payun. Man sopo wong amila kang amal yasiman. Solihan ing amal kang soleh. Mindakarin saking laki au unsa atau wadon. Wah mu'minun bari amat karena iman lain kepaksa tapi boga keyakinan sorangan. Dama sholat dari pibaran ku Allah lain hayang surga lain sieun kuraka tapi karena diperintah ku Allah diperintah ku Gusti Allah tah gitu hiji amal soleh diberengan ku hati yakin jeung iman falanuhyiyannahu hayatan thayyibah cek Allah kami dek milik kehidupan kalawan hidup anu sae di dunyana hidupna bakal sae tawakal pasrah qanaat cukup wala najjanum ajhum biasani makan yang malun kami bakal ngawales di akhirat amal anu saena diwales wae di dunia dijamin senang di akhirat amal bakal diwales dilipat gandakeun di akhirat teh kali ada geunteu saya mah kali ngadakeun bu hidup hayang senang mah tong jauh jeung Allah sakitu nya hidup hayang senang tong jauh jeung Allah. Da Allah mendekat ka urang, ngan urang ulah jauh sareng sing dekat jeung Allah. Sing minang taqawum ka Allah, eta teh ngadeketkeun diri ka Allah. Mun hidup hayang dijamin ku Allah mah sing dekat ka Gusti. Coba diskusi baca. Nah, la ya abdi, la tabad anni. Nah, ulah jauh di kami. Amla qalbaka jinan wa yadaika rizqan ya abdi la tab'ad anni